cunduk waktu amit mundur, geningnya takdir mah tebenang dipungkir. Hadirin yang berbahagia, inilah prosesi upacara pelepasan dan perpisahan siswa-siswi kelas 9 SMP Negeri 2 Cibeureum. Sapun wa hapunten manawi kata usaha hampura wa leneda antosa heula sakedap wa mundut kasalira sejak nitipkeun bewara ka sakuna balarea pun sapun tuh aya nu sumping atra ngalet ngalabring gergending geraramekeun brahmia gerapapakeun purpayung gerabukakeun brahmia gerapapakeun purpayung gerabukakeun.
di dieu aya bewara jeung sorarempe heula jaksana nu upacara batur jenuh bawarea suku sabung lengkah sungut sabung lemek kula bewara di dieu rek aya perpisahan SMP Negeri 2 Cibeureum amit kanu gaduh bumi tamada kanu boga desa kabeh pun karuhun anu ngageugeuh dayeu pangjagakeun pangriksakeun boga acara ieu lulus bagus kaya halangan harungan naon-naon prung Hadirin dipersilahkan untuk duduk kembali.